Dagungnya peralun nada cemar pangampura kalukur kanu mayungan kahanap kanu ngamparan kanu ngusikeun kanu ngobahkeun pedang simkuring isim abdi teh diutus buat nonton piala aja yen begitu baru masyaallah mahmud alit anu dibaktikeun ageun suhunkeun singetna ka ibu karama ka indung anu teu ngandung karama anu teu ngayuga salamet urang sedayana robana atina pidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Dararamang sadayana siswa-siswi sadayana mudah-mudahan hidup aya dina kesehatan kadamangan disinglar tina balai disinglar tina naon kasawat nya utamina kasawat anu ayeuna nyaeta wabah corona. Mugia hidup salawasna ngajaga kebersihan lajeng nebihkeun diri ataupun nyinglar diri tina hal-hal anu matak ngundang panyawat utamana panyawat wabah corona nya diantawisna kumaha carana supaya urang kasinglar tina wabah corona ieu nu kahiji urang nerapkeun pola hirup sehat nya katuangan dijaga nya di anu sarerehat lajeng istirahat anu cekap lajeng olahraga oge anu cekap nya terus upami hidup kedah keluar ti bumi nya gunakeun protokol kesehatan nganggo masker terus ngawasuh panangan atanapi mencuci ya ku sanitizer atanapi ku sabun. Siswa-siswi sadayana wilujeng sumping deui dina pangajaran bahasa Sunda. Sapantos urang kamari sebuah sasi kirang langkung 3 sasi urang ngalakonan pangajaran jarak jauh atanapi PJJ urang parantos ngaguar atanapi ngalakonan pangajaran aya 2 bahasan materi nu kahiji bahasan materi ngeunaan guaran atanapi bahasan tradisi Sunda nu kadua nyaeta ngaregepkeun carita wayang. Siswa-siswi sadayana urang kawitan wae nya kana pangajaran salajengna nyaeta ieu pangajaran teh pasti seueur anu kantos nguping upami nguping judulna. Naon pangajaran dina dinten ayeuna nyaeta ngaregepkeun carita pantun. Aya nu kantos nguping naon anu disebat pantun? Pasti hidup mah ngemutna pantun teh nyaeta sejenis sisindirannya. Gitu. Tertela sanes nu disebut cerita pantun atanapi pantun di Sunda mah. Naon tah pantun teh? Pantun teh mangrupa kesenian anu bentukna carita. Nah, upami dina bahasa Indonesia mah pantun teh mangrupa sisindiran nya. Upami di Sunda mah sanes pantun teh mangrupa carita. Carita anu kumaha? Nyaeta carita rekaan atanapi jeunan rekaan teh nya anu ukurana panjang lajeng gelar dina lisan janten medalna teh tapi terciptana teh dina lisan atanapi tina omongan sarta ngandung hal-hal anu mere kesan pamohalan jadi caritana teh mustahil gitu teu asup akal atanapi teu asup non logika pamikiran jadi seueur di jerona carita-carita atau tapi kejadian-kejadian anu sifatna pamohalan. Nah carita pantun ieu ge mangrupa carita anu ditepikeun ku juru pantun dina ruwatan atanapi ritual anu sok disebut mantun. Nah janten upami menampilkan cerita pantun disebatna mantun. Lajeng carita pantun kaasup kana sastra lisan
terus turun temurun ya bisa turun temurun ngalangkungan kabalariana ngalangkungan naon tina lambe ka lambe atanapi tina bibir ti bibir ka bibir gitu ya atanapi teh soge bentukna anu didugikeun ti kolot ke anakna ti sepuh ka murang kalihna janten ralangkan non seseringan nama carita pantun ieu teh turun temurunana teh ti teu jadi bapak kanu jadi anak lajeng terus turun temurun dugi ka ayeuna di wewengkon urang di mana di wewengkon di Tatar Jawa Barat anu kawentar biasana carita pantun sok digelarkeun di wewengkon Sumedang wewengkon Sukabumi welah Sisolok nya eta carita pantun anu sok digelarkeun gitu lajeng carita pantun teh carita anu kaasup kana karya sastra teh karya sastra sampakan sanes karya sastra sampeuran naonna di karya sastra sampakan jeung karya sastra sampeuran karya sastra sampakan nyaeta karya sastra anu tumuwuh ti masyarakatna sorangan janten sanes anu sabalikna nyaeta karya sastra sampeuran ari karya sastra sampeuran mah nyaeta karya sastra anu prosesna datang ti luar ka urang khususnya ka Jawa Barat gitu di mana wae karya sastra anu sampeuran teh bisa ti pangaruh Jawa mun urang-urang Sunda jadi pengaruh ti Jawa nu kadua tiasa pengaruh ti Melayu nah, anu katawis pisan ti pengaruh Melayu atanapi pengaruh karya sastra ti Eropa ti barat ti Eropa atanapi ti daerah Cina tah kanggo pantun mah khusus karya sastra ieu teh karya anu tumuwuh anu jadi nya anu medal ti masyarakat Sunda sorangan gitu tah eta anu disebut pantun anu salajengna nilai kana wanguna ieu karya sastra teh nyaeta mangrupa wangun ugeran atanapi bentukna teh puisi janten carita tapi bentukna ditulisna dina wangun puisi lajeng di jerona ngandung atanapi mibanda sababaraha bagian nu kahiji aya nu disebut rajah nah rajah biasana ditembangkeun ku juru pantun samemeh mangkat carita eusina mangrupa sanduk-sanduk lantaran rek ngamimitian mantun di naon sanduk-sanduk teh nyata sanduk-sanduk teh mangrupa hiji tata krama adab urang anu tos tumuh di masyarakat Sunda mengakui atanapi ngaku ayana kahirupan samemeh anjeunna hirup ya janten nu mana kahirupan samemeh hirup teh nyaeta biasa wae ti karuhun ti nini aki jeung sajabana ti saluhureun nini aki oge di naon diaku diangken janten tata krama eta terus dijantenkeun hiji kebiasaan dina carita pantun kumaha eta raja bubuka teh jerona nyata mangrupa minta izin terus hayang didoakeun jeung sajabana hayang disalamatkeun terus aya oge nu sipatna di jerona supados teu matak janten naon bahla atanapi janten hal-hal anu bisa ngaganggu karena luwangsungna nyaritakeun carita pantun gitu nilai kana eusina rajah lain mangrupa bagian tina carita sanajan kitu mangrupa bagian penting dina pantun rajah mangrupa salah sahiji ciri utama anu ngabedakeun carita pantun jeung seni sastra sejena jadi demo dina sastra nu sanes mah teu aya istilah rajah tapi dina carita pantun mah aya nu disebat rajah nyaeta mangrupa ungkara atanapi ungkapan sanduk-sanduk atanapi minta izin ya ka mana utaminan ka nu Maha Agung ya salajengna disebat biasana strukturna ka nu Maha Agung terus lajeng ka nini aki nya ka para karuhun anu parantos janten wasilah atanapi janten jalan ayana hirupna urang salajengna oge ka masyarakat da urang Sunda ge teu leupas tina hal-hal anu sifatna mengakui kana hal-hal anu gaib di antarana misalkan ayana kahirupan salian teh kahirupna
jelema di sagigireunana aya hirup makhluk anu sanes. Janten eta ge disebat biasana dina rajah teh gitu. Tah, kumaha contona? Contona rajah dina carita pantun. Mahanya sapertos kieu contona ya. Dagungnya peralun nada jemar pangampura kalukur kanu mayungan kahanap kanu ngamparan kanu ngusikeun kanu ngobahkeun pedang simkuring. Bul kukus menung kemanggung kaluhur kasang rumuhun batara guru yang ibu kahanap kasang batara gangga yang ama. Deknya ngakeun sanguwangi ras putih sapulukan asup sari kanu sakti asup rasa kanu kawasa. Pangdongkapkeun pinerja kaula ku kasih namaning menyan. Bul kukus mendung kamanggung nada payung. Nah, seperti itu. Kadewata nada suka kapohaci nada suci. Kuring rek diajar ngidung. Ya, jeung sajabana lah eta biasana ngagunakeun wirahma pupuh gitu. Ya, eta nu disebat ieu nu disebat rajah gitu dina carita pantun. Upami ditinggal eusina tinggal bul kukus mendung kamanggung teh ka anu leuwih agung ya anu maha agung. Kamanggung nada papayung teh pelindungan. Janten orang Sunda Barito secara tauhid, secara keyakinan kan maha kawasa tos aya nya kalebet dina carita pantun. Ya janten nu utama bebeja teh minta tulung di antawisna kanu maha kawasa. Terus naos ka dituna aya yang disebat-sebat. Contohna ya kadewata nada suka tuh kan kadewata ayanya. Terus kapohaci nada suci itu. Kapohaci terus kuring rek diajar ngidung. Yang ngidung carita pantun berarti raja teh di antawisna nyaeta bebeja rek nyarita atanapi rek nyaritakeun kidung carita pantun. Tah urang mah diajar carita pantun teh ngapresiasi secara tekstual nya secara tekstual gitu. Tah ieu nu disebut rajah nya. Nah, anu salajengna aya nu disebut narasi. Nu kumaha ari narasi? Nah, sapertos kieu. Bagian narasi nyaeta bagian anu nyaritakeun ditepikeun dina mangsa juru pantun nyambungkeun hiji kajadian jeung kajadian saterusna. Bagian narasi henteu ditembangkeun. Biasa nama digalantangkeun nya tadi caraskeun biasa. Mun anu sanes tadi dina rajah pan nya dina rajah mah bul kukus naon ngebul kamanggung nada payung. Contohna samangsa srangenge sumirat di belah wetan nyingraikeun lalang sepeuti. Angin subuh nyecep tiis sumeleket niruk di jantung. Manuk recet disarada dina tahan. Dunya nguliat ngabageakeun datang na beurang. Moncorong ti belah wetan sang surya medal. Ngahibaran bumi alam anu pinuh ku rahmatna Gusti. Ditilik ti katebihan, disawang ti kaangangan. Ngarunggunu keraton Pajajaran. Keraton Pajajaran anu subur makmur gemah ripah loh jinawi. Teu kurang kusanang pangan bunsir leuit loba duit dunya berana teu kurang inten jamrut sutra dewangga. Tukang tani pada sugih mukti, tukang dagang pada berat beunghar, tukang gawe tibrahate. Tukang tani pepelakanana ngajajar ke belah wetan, pelak kacang ngajarangjang. Tukang tani ngajajar ke belah kulon, pelak jagong patengtongan, pelak jame ngaberes ke belah kaler cen dua tangkai.
nalika anak kursi gading gilang kancana ngasta kerajaan Pajajaran Sri Nalendra Raja Agung anu disemah ku sedana para raja-raja sadaya nuju kempelan di Paseban Panuratan setinggil Binaturata kagedengkeun prameswari gelis mani andalemi anu gelis Padmawati kagungan benteng nagri pahlawan negara anu kasebat gelap nyawang siderengan Kidang Pananjung gelap nyawang anu reret kadya banteng rinat kaya macan gebur kadya bentang timur Kalineng nak Sri Bagenda Maharaja anu nuju kempelan di Paseban Panuratan setinggil Binaturata diriungku para tamtama sadaya bagian anu salajengna nyaeta bagian anu katilu mah nyaeta mangrupa deskripsi. Naon deskripsi teh nyaeta bagian anu ngagambarkeun tingkah paripola hiji tokoh dina hiji kajadian. Saperti Putri Dangdan, Satria Ngapung, Kilengser Lumpat, Satria Perang jeung sajabana. Janten anu disebat deskripsi mah nyaeta nyaritakeun kumaha paripolah tokoh-tokoh dina eta carita pantun. Bagian deskripsi oge dipake pikeun ngagambarkeun pangrasa hate jeung kaayaan. Janten ngagambarkeun kumaha suasana hate. Suasana hate anu jadi tokoh nya. Atanapi ngagambarkeun oge kaayaan lingkungan, ngagambarkeun kaayaan lingkungan ta eta dina deskripsi. Bagian deskripsi oge sok dihalangkeun ku juru pantun. Tah dina bagian ieu mah caritana tadi halangkeun. Kaasup bagian anu pikaresepeun. Jadi bagian deskripsi mah kaasup nu naon anu pikaresepeun. Naon sababna? Sabab di jerona aya paguneman, aya dialog. Ya dialognya, nyaritakeun dialog. Lantaran umumna juru pantun ngagunakeun gaya basa anu lucu. Tur karikatural. Naon karikatural teh? Pikeun ngagambarkeun kajadian atawa kaayaan. Jadi disebutkeun gambaran lingkungan, mun disebutkeun poek, ceudem, caang. Terus upami ngagambarkeun tokoh, ngagambarkeun pameunteut teh kumaha nu disebut pameunteut nu ideal, geulis ceuk urang Sunda zaman harita ngagambarkeun putri. Misalkan irungna kuung-kuungan, terus taarna teh jaman terangan, terus damisna naon kadosa pasi. Damisna kadosa pasi. Nah, lajeng lambaina misalkan ipis lir kueh lapis jeung sajabana lah. Lajeng kumaha contoh teksna upami bagian di deskripsi dina carita pantun. Sapertos kieu. Raden Muninglaya langeurna sang ratu istri anu gelis Padmawat ngangkir ingkang putra Raden Muninglaya di Kusuma. Raden Muninglaya sumpingna ka kraton. Sigiti celana panyi kejati celana suat ngalampuyang sutra kemang. Sinjangna Purbanagara turis treres wiru-wiru sina karidu di juru. Dirapat ku intang dukat sina tarik di sisina ngemat belitan kancana baju takwa melah dada kancingna para suntika keris parung ganya wulu. Lu keris sangalikur panyangna satunyang kidang eta keris dedemitan eusina jurig saketi. Salaksa drurik sana pamortogog di congona gagak ngelak di tengahna batu lampa di ganjana patragitri di sipukna. Kakawayan panai lomas lanean macokan samping sing turutut sing teretet dasar menak Pajajaran. Geus kitu Raden di udang-udangna batik manyinyong nolna pang juga perang jiga dugan sabeula. Ulin make ginasihan, angkat make pangabaran. Ditungtungan kuas kunyem make mani rakim letik gujrud sakurnu kalarung sakurnu kaliwat. Ku kasepna nu kasep dan Muninglaya kasep na lempereng koneng.
rampoh poi angkatna sujud ka dampal sampean ingkang rama. Tah bagian salajengna dina carita pantun teh anu disebut dialog. Mun tadi mah deskripsi jadi ngagambarkeun naon awak, suasana, tokoh nya. Tetapi suasana lingkungan tetapi suasana hate nya eta disebut deskripsi. Sedangkan salajengna nyata dialog. Dialog teh bahasa lain tina paguneman dina bahasa Sunda. Naon eta teh nyata omongan cerita pas di jerona antar palaku. Nah, sakumaha umumna dialog teh di antarana pikeun ngagambarkeun watak atawa karakter palaku. Salajengna ngalancarkeun jalan carita jeung nepikeun gagasan-gagasan. Janten tina dialog tiasa dicanak kesimpulan tanapi kacindekan yen si eta tokoh mimboga karakter naon sakumaha anu dicaritakeunna tanapi diucapkeunana. Salajengna tiasa nyambungkeun tanapi ngalancarkeun jalan carita. Jadi dialog-dialog ieu teh nyambungkeun carita nu hiji jeung carita nu sanesna. Tah kali teh eta oge urang tiasa nyendekeun naon nu jadi gagasan tina eta carita pantun. Gitu. Jadi gagasan tina carita pantun tiasa dicanak tina dialog atanapi paguneman antar tokoh eta. Galina ngandikana anu kasep. Kaula nun Rama Prabu. Abdi dalam munding layak nyangakeun semah kaweningan kaula nun ama. Ditampi kasep ditampi bagir. Ibu putra dalam munding layak nyangakeun semah sinungkem kasalira dampal jeung ibu nun. Dedeh teuing kasep anak ibu nun. Sumangga satata calik sinerengan ibu dung. Sae kaula nun. Rama wa gelap nyawang den. Putra dalam muning layak nyangakeun semah kaweningan nun katampi den. Wa anu bakal ngajari ngajaga ngerisa hidup. Bisaya siku si wulu gelagat kancana. Dan hidup dina waktu ayeuna loba pisan anu mikaresep. Loba misan anu mikadeudeung. Loba pisan anu mikanyaah. Semata-mata jelema loba nu mikanyaah teu jauh nu mikangewa. Leres kaula nun. Bagian salajengna nyaeta bagian nu kalima aya nu disebut monolog. Naon monolog teh? Monolog teh nyaeta nyarita sorangan. Atanapi nyarita dina jero hate. Bagian monolog tara dihaleuangkeun biasana naon dicaritakeun sapertos biasa terus anggar dipirigu kacapi. Janten nyarita sapertos kieu Nyi Putri ngagarentesna jero hatena. Duh akang kumaha atuh ieu teh. Tah biasana kitu janten teu dihaleuangkeun. Mun deskripsina mah satuluyna Nyi Putri ngahulang ngaraga menang di sisi sagara tuluy ngagarentes dina jero hatena. Aduh Gusti nah hirup teh kieu-kieu teh tah gerentes hate atanapi ungkapan hate eta biasana tara di musikeun tara di haleuangkeun tapi dimusikan. Boh anu garentesna boh anu nyarita sorangan tuluy misalkan tuluy anjeunna nyarita kadirina sorangan seperti itu. Nah, jadi namanya diceritakeun. Nah, jadi disebut monolog nyata nyaritana palaku atanapi tokoh kadiri sorangan. Boh dina jero hatena, boh ngomong secara lisan kadiri sorangan gitu. Contohna ieu teksna. Halo, nyana pikieun maing mamol pipilueun lah. Naon ngomong naon laiser? Hah, henteu. Aing mah nyana pikieun mamol pipilueun lah. Hirup kabina-bina teuing lah. Anas aing tiba heula teh sakola. Sakola menang 3 tahun tamat.
ripuh. Hah, dipikir-pikir bagi kapikir di dunia teh geningan ngan ukur mumara. Aing rek pipilun kalau jalan teu bager, ngalewas se premios we nuna. Bapak lengser keluar lah, aing mending digawe di rumah sakit. Bapak lengser digawe di rumah sakit, menang 3 poe kabur dilepas da beuki ting salep. Tah, kanggo bagian anu salajengna aya nu disebat Raja Pamuna. Nya eta mangrupa panutup dina mantun. Mun tadi mah sanduk-sanduk nya Raja Bubukanya. Salajengna aya Raja Pamuna. Raja Pamuna mah nya eta raja sanduk ngapikeun nutup carita. Kumaha contohna? Nah, sapertos kieu. Pajajaran salamet teu kurang sandang pangan. Pajajaran mulus rahayu berkah salamet. Atuh sumawon teh anu mantun parantos salamet, anu dipangmantunkeun anu parantos salamet. Salamet sadayana mulus rahayu berkah salamet. Duumkeun rahayuna bagikeun salametna, salamet urang sadayana. Robana atina pidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pun sapun yang Prabu Wastu pangampura, pun sapun yang Prabu Wastu pangampura anu disejak boh bisi langkungnya saur, boh bisi bahenya carek kami ngandar mami tutur lalakon dilakukan deui. Sapertos gitulah. Nu disebat raja. Jadi eta teksna. Jadi orang tingali kana eusi teksna. Tingali pun sapun kah yang Prabu Wastu janten berarti ka jalma atanapi karuhun pangampura anu diseja. Jadi disuhunkeun hampurana, yang dipinta adalah pemaafnya. Boh bisi langkungnya saur, bisi carita atanapi bahasana lebih teuing. Terus boh bisi bahenya carek, terus bisi bahasa atanapi carita na ngarempet ka ditu ka dieu tadi teh nya. Tadi kan dina Raja Pamunah mah disebutkeun nya bisi bisi naon bisi kasinggung ka ditu ka dieu nya. Di dieu disebutkeun deui bisi caritana henteu merenah, terus bisi bahasana henteu merenah, terus atanapi aya hal-hal anu kasobat sabit, terus teu kajelaskeun gitu. Da ieu mah dharma mitutur jangan saukur, da ieu mah ngan saukur sadanguna nya sanampina sapartos kitu ti luluhur ti turunan-turunanna, maka diceritakeun deui. Pan tadi teh ya kumargi carita pantun mah sumebarna ngalangkungan lisan. Jadi ngadangukeun caritakeun deui. Tinu ngadangukeun eta caritakeun deui. Tinu ngadangukeun eta caritakeun deui. Ya. Jadi ya nu disebat Raja Pamunah atau disebut oge panutup tina carita pantun. Anu salajengna aya nu disebut pola carita pantun. Pola carita pantun umumna ngalalakonkeun lampahan raja-raja atanapi satria teureum Prabu Siliwangi, Raja Pajajaran anu keur ngalegaan nagara janten yang menyebarkan kekuasaan ya. Ngalegaan negara memperluas cakupan wilayah. Nyieun nagara anyar atawa neangan pipa majikaneun. Nah, janten caritana teh biasana carita perjalanan ya, lampahan saha Prabu Siliwangi atawa tejeung teureum-teureumna. Nah, teureum-teureumna di antarana teureumna Prabu Siliwangi teh saha? Bisa wae Lara Santang, Kian Santang atanapi nu sanesna. Keur naon eta teh? Nah, dina raraga nyebarkeun atanapi ngalegaan kekuasaan wilayah salajengna atanapi ngadamel nagara anyar. Jeung biasanya kasebut oge di antarana neangan pijodoeun atanapi pipa majikaneun. Pola jalan cerita pantun umumna nu kahiji. Nah, satria ngalalana ya. Salajeng nu kadua kajadian anu karendapan atawa ujian. Jadi di jerona teh nu kahiji ngalalana, nu kadua aya ujian atanapi kajadian-kajadian anu ngadidik
Salajengna aya satria pajajaran unggul perang. Jadi saparantosna diuji, salajengna aya kejadian perang terus unggul disebutkeunana. Terus anu ka pamungkas nu kaopat dina pola ieu biasana dicaritakeun ngadahuk ka putri. Ya. Salajengna anu pamungkas tina pola carita pantun nyaeta si tokoh ngadeg jadi raja. Gitu. Tah eta pola cerita pantun urang uyah deui nu kahiji satria ngalalana, dua kejadian anu karandapan atau napi ujian, nu katilu satria unggul perang, nu kaopat ngadahup ka putri, nu kalima ngadeg raja. Ngadeg raja teh nyaeta dijadikeun raja gitu. Tah eta tadi nu disebat pola salajengna nu disebat galur carita pantun. Nilai kana galur carita pantun bisa dipasing-pasing jadi dua golongan. Nyaeta galur leunjeuran jeung galur simpai. Nu kumaha nu disebat galur leunjeuran teh? Galur leunjeuran nyaeta dina pungkasan caritana anu ngalalakon henteu kacatur balik deui ka nagara asalna. Jadi ngaleunjeur we. Jadi henteu balik deui. Si carita teh ti awal dugi ka akhir, misalkan ti hiji nagara pantadi teh lalampahannya si putra-putra Siliwangi teh misalkan ngalampahan terus ngadeg raja. Beres we didinya stok. Nah, aya oge galur simpai. Nah, galur simpai mah nyaeta galur utama bisa dibalikan deui. Nah, jadi si tokoh bisa kacaritakeun deui di nagara asalna. Contohna Ciung Wanara lutung kasarung munding laya di Gusuma. Eta carita-carita anu naon galur simpai. Jadi sanggeus ngalakukeun perjalanan terus si carita balik deui kana carita asal ngagambarkeun deui suasana jeung kejadian di setting atau napi di tempat awal. Tah eta disebut galur carita pantun. Nu kahiji aya galur leunjeuran, nu kadua galur simpai. Ari galur leunjeuran mah jadi galurna teh saarah langsung tamat. Sedengkeun ini tamatna teh di tempat eta, di tempat pamungkas, di tempat terakhir. Sedengkeun galur simpai mah eta dicaritakeun sanggeus dicaritakeun tunda nu eta lajeng dicaritakeun deui suasana awal di kerajaan di tempat anu pertama dicaritakeun. Kitu. Eta disebut galur leunjeuran jeung galur simpai. Ulah hilap absena parantos aya. Nah, jadi benten hidap link absen dieusian sarajengna link kanggo penilaian harian oge dieusian. Hatur nuhun parantos ngiring pangajaran dina dengan ayeuna sakitun kapihatur kirang langkung hapunten. Bila yang ditaroskeun ulah hilap. Komentar wae dina videona nya. Dianapeun videona di komentar. Atanapi tiasa di ngechat kana WA atanapi tiasa dina Google Classroom. Tapi langkung supados langkung katampi kudu sanes oge yen eta nu taroskeun hidup teh oge janten jawaban kanu sanes taroskeunana dina video ieu. Kartos aturan nu pami kartos teras semangat ya. Lajeng aturanna kanggo link absen dieusian dugi ka jam pelajaran anak. Jadi sesuai jadwalna. Sedangkan kanggo ngeusian penilaian harian hidap dipasihan waktos dugi ka tabuh 10 wengi. Hatur nuhun kana pertosanana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.